atur waktu menata acara anu mana mantena parantos masian kesempatan sinar gali sorenya geminang sinar gali subur sinar gali. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu wassami'ul basir. Wa qala ta'ala aidan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyari'u ila maghfiratim min rabbikum ila al-masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu. Ogi ka para keluargana, ka sahabatna, dugi ka urang sadaya anu janten umatna, pamuga-muga kenging barokah, kenging syafaat ti anjeunna pamudah-mudahan. Anu pamudah-mudahan kenging syafaat dijaga yaumil kiamah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kahiji simkuring badai nguningakeun pangna aya riungan anu tempatna di RW 7 RT 2 tepatna di blok Jumaah. Simkuring teu aya sanes riungan ieu teh anu sak kinten agungna etang-etang dog-dog pangrewong ieu mah tama kakosongan. Hapunten anu kasuhun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan anu salajengna nyaeta ti pemerintahan desa Sinar Gali ka bapak desa waktos sinareun tempat di disumbangkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Waktu penata acara anu mana mantena parantos masian kasempetan kasin kuring nyatamina fainten sebagai kaum muslimin wa muslimat. Pamudah-mudahan urang salamina aya ridho kalawan magfirah Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Marihanan malam di etang-etang salami sasasir kukarena poe eta nami ganjaran gitu. Beda deui jeung paribasana saal bulan memprai atawa pihalodo, beda deui ganjaranna oge. Makana pamuda-muda syukuri kana nikmat, bersyukuri kana rezeki, pasti ku Allah bakal ditambah-tambah ku kabarokahan ditambah-tambah. Aduh kaalukan kenging wayahna ulah nyiri, insyaallah enjing pageta oge urang aya anu kenging seueur dina BLT dana desa. Bilih dan tawisna anu teu kenging dina BLT dana desa, enjing pageta insyaallah kenging BLT di dinsos
Nah, sanu bantosan sosial petani, petani tembakau. Insya Allah seluruh makanan relawan sekuring asana mah 90% sadaya warga desa Sinargali kenging ngan aya anu teu kenging dama misalkan kantun laporan ka bapak-bapak RT akan api misalnya bapak RT na langsung ka desa. Tah benar kusin kuring teh di nilai mahar misalkan warga eta tanapi si A untuk kain bantosan kumaha misalnya ekonomina kumaha kagaduhna kumaha da'ari bantosan teh ayat kriteria na anu kedah kenging sarang anu untuk kenging tekedah kenging gitu. Ulah ngaku goreng desa, lamun aya anu teu kenging bantosan. Malih diantawisna ibu bapak jeung sadaya. Upamina ayeuna urang geus kena kriteria harus mendapatkan bantuan. Sementawis hanteu, coba dicek ulang. Masalah KTP, masalah kartu keluarga. Eta anu matak ngagagalkeun ajuan teh kadang-kadang KTP kadang-kadang teu sami huruf komo nami bernana teu sami nami misalna ku benten huruf bae eta matak gagal pengajuan daerah lawasana ti desa mah sadayana oge warga teh diajukeun hoyong kenging bantosan sadayana ge. Tah makana instruksi di pemerintah karena peti disduk malah setiap sebulan sekali diupload kakak teh supaya posna di cek lah kebenaran anak gitu. Cek kebenaran anak kartu keluarga sareng KTP. Nah itu papang nama ieu dina masalah bansos geus simkuring sakrada hariwan majarkeun drama teu diajukeun ku desa diajukeun sadayana ge diajukeun komo simkuring mah sakrada prihatin ka aya ka aya anu mungkin ka nyebutkeun kapan cenah aing teh ngadukung eta ka siswana teh eta aing batin kitu teh aing geuna teu meunang mah bantuan. Nah, eta aing aduh mesti prihatin hate. Kahoyong mah sadayana ge kenging diajukeun sadayana ge. Tahan sami-sami urang ngoreksi diri. Ngoreksi diri. Tah kebenaran KTP sami kebenaran KK supaya sesuai sareng ningna sareng namina. Eta urang sami-sami ngoreksi diri. Aduh salah jenna dari diantawisna perkawis program anu bakal enal dongkap teh nyata jalan usaha tani kablok-blok anu ngagaduhan atanapi anu diprioritaskeun kanggo pengembangan pertanian tembakau diantawisna ceuri pasir tabe batu durung wayahna da program teh sakabupaten tangtosna upamina tos perutama penggarapan materialnya geus bakal kakirangan moal cukup pengetapan jalan di batuan ku di Salawangi atanapi misalnya di Sangiang makana orang sebagai penerima manfaat kedah tiasa nyayogikeun batu-batu bae mah
Insya Allah rentetnya dibayar, dipeser. Anu nerap kenana insya Allah, gaduh HOK dibayar tiap hari. Nah, jadi ulah diwikin tetap oleh Bosnang ke program di sana harus beres sebulan. Ternyata di sana kuakibat materialnya kekurangan, sehingga ngayaya yang diwikin tak 2 bulan. Tadi lepatkan, dilepatkan nih. Salah satu penilaian katanya di pemerintah oke. Lalu nurang ngalalaikan misalkan pada melan atau napi program. Jadi intinya nama ulangnya kapok kanan kanu merek lah gitu. Ulangnya kapok kanan kanu merek. Simpuring ke bosan-bosan nyarios kasadaya warga desa Simargali. Lalu misalkan ini orang keing program sama orang kudu bisa mentaatikna kena aturan, kudu bisa mengamankan anak. Ulah duikin ke mata jadi papasyaan, ulah mata jadi pasirikan, terutama misalnya blok-blok arusanes gitu. Dan apunten arusanes agena. Jadi itu oleh-oleh sengkuring intinya urang cuan canak hikmahna dina peringatan rojabannya urang supados pinter-pinter leres-leres mensyukurina seperti tadi tak kuncina urang lawan bersyukur pasti urang ditami-tami karena kalimatan atau nafikana kabarokan dia tersanus kanten. Anu usaha pasti barokah, namun disebut barokah pasti nama-nama rezekina, nama-nama misalnya ke penghasilan anak, asetna, omsetna atau barokah anu milari ilmu insya Allah bakal kepetik pangartina kala pangabisana namun anu masantren jama insya Allah itu upami barokah. Tapi lamun hilang kabarokahan. Seperti sahur Bapak Kiai sore tanya tiba-tiba turun. Majarkan zaman-zaman hari ini berkumpulkan terus hilang kabarokahan. Ayah rosak tersyukurin mah, ayah hilang mah hantu. Nganurin kurang mah duka. Bila. Insya Allah. Makanya kurang kena pinter-pinter bersyukur. Kena getol-getol. Syukuran gitu lah, syukuran. Atau misalnya kayaknya para petani cipere posna ulah nalukur mau tanu munggul kudaki mudah-mudahan jadi tani oge sing biasa jadi tani anu mukti anu reaketan cipere posna bulu dijuru bro dipanto ngalayak kena imah kudaharen cipere posna ulah ukur ngalayaku lalamakan tak nah, gitu menawi sanes kanten kabarokahan teh sanes istilahnya sarupi termasuk misalnya cita-cita orang ngagaduan cita-cita oke okay, lamun urang misalkan tetap syukuran tetap berjuang tetap misalnya ayeuna bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala insya Allah cita-cita orang bakal tercapai, bakal tercapai. Ulah duikeun ka aya bahasa masih tiduk-duk, tisuk-suk. Korea nyawa oge cepet paribasana. Ari eueuh nasib mah cenah eueuh takdir, anger wae sangsara. Ulah kitu ibu bapak sadaya. Ulah banyak jalan menuju Roma. Cek Roma irama oge. Atun terhasil ku jalan dia, ku jalan itu. Terhasil ku jalan itu, ku jalan anu, jalan anu, jalan anu. Eta orang sebagai ikhtiar orang sadaya. Dan orang tadi wajibkan ku Allah teh ikhtiar. Masalah rezeki Allah anu nantukkan. Tapi tergantung orang usaha na, orang upaya na. Insya Allah. Nah aku doa teh, nah aku tingkah paripolah teh, gitu lah.
naha istilahna ayeuna ku pelantara sasama masalah rezeki teu langsung datang di langit kecuali hujan gitu. Hujan mah langsung datang di langit. Aya masalah rezeki mah ayeuna melalui orang lain, melalui tangan anu sanes. Makanya orang harus tetap di menjaga kekondusifan, keharmonisan, saling harga menghargai, saling hormat menghormati. Dan ayat satu bahasa, lamun urang teu hayang ngahormatan ka batur, da wallahu alam batur hayang ngahormatan ka urang. Tah sapurus kitu. Da boro-boro hayang ngahormatan ka jalma tara ngahormatanna. Paling teu poe barana nya kedian ieu tah. Heh, saeta. Tah sapurus kitu. Jadi lamun urang hayang kenging penghormatan ti batur, urang teh deui kudu pinter-pinter ngahormat ka batur. Gitu. Jadi ulah pinter kode dihormatan ku batur hayang ngahormatan ka batur mung gitu. Masalah rezeki gitu deui dibere ku batur hayang mere ka batur mung eta tah anu mentak cilakna gitu. Nah kadang-kadang ah si eta mere-mere teuing mah nya geutara mere. Nah kadang-kadang aya bahasa kitu tah gitu. Makanya urang ulah disebut ulah yang disebut korek, ulah yang disebut medit, dan rek benar mah moal eueuh ku di gedang. Cok, taroskeun ka para kiai. Rek benar mah moal eueuh ku di gedang. Contoh misalnya nanya orang, iya gaduh 150 ribu. Sementawis misalkan ayeuna bet aya anu minta-minta bikin kabeh kumaha cina orang isukan temoga duit yang murid beas minta deui ka Allah. So seperti itulah minta deui ka Allah ke isukan mah ulah isukan orang sieun teu dahar da Allah anu kawasa anu rezekian mah tah saperos kitu. Pangintan sakitu tisim kuring ngapunten anu saha deungeunna nya kitu teh manawi saurang manawi urang tiasa memantapkan dina hasil sasi rojab ayeuna gitu teh sasi rojab ayeuna nya mudah-mudahan urang kapayuna teh paripurna di paparingan kasalametan panjang umur parek rezeki teh aya kakirangan sanes kanten kalawan sehat wa afiat lahir kalawan batin. Mangintan sakitu jalan lagungna punten usaha geuna-geuna. Bilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sambutan parantos rengse mangga urang lajengkeun kana acara nomor kaopat nyaeta awasan hadoro anu baris didugikeun ku Pak Men. Tunjuk euy, aduh. Hidup sinar gali. Sararea teu aku. Gemilang sinar gali. Subur sinar gali. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina qira'atal Fatihah ila hadratin Nabiyil Mustofa Sayyidina wa Maulana Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi wa jwaji wa aladihi wa duriyati wa ahlil baitu wa sahbihi al-kiram. Bismillahi ta'ala Allahumma nas'aluka as-sawmah wal barakah wa nas'aluka al-ijabah wa salamata wa al-afiyah. Allahumma amtuhasila maqasidana amin wa amtaqdiya jami'il wajana
Wang tuhasila maqasidana amin. Wang taqdiya jami' hawaijana fi dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbikulli amin. ونعوذ بحضرة أرباب العائمة المجتهدين أبو الأبرار الصديق سادتنا أبو بكر عمر سمعك الله تعالى وجهه رضي الله عنه سمعنا حضرة جميع الأنبياء والمرسلين وجميع العلماء العاملين وفتوى العارفين والمؤلف الكتب والمحادثين والفقهاء والقراء والمبشرين والمحققين ومقلدين ومقلدهم بدين وملائكة المقربين ونعوذ إلى حضرة شيخون سلطان أولياء عبد القدير السيد بغداد صاحب الأنظار مقدس الله سره العظيم سمعنا حضرة جميع المكرمين من المشارق العريضة مغربية في بارية وبارية Jami habaibillahi ta'ala wa jami syarifina min zuriyatin nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma naf'ana bi ulumihim wa nana bi barakatihim wa naf'ana bi karamatihim wa khususan ala hadaniyati. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbikul amin. Sumaila arwahi abaina wa umahatina wa jami' ajdadina wa ajdadatina wa ahwalina ahwadina wa ahwalina wa halatina wa amamina wa amatina wa jami' asbiqawaina wa jami' akuribaina wa arsyatidina wa masyaina wa musyaharatina wa jawjadina wa usulihim wa kurihim makrubatihim bikayim makbarutihim makumihim kuperullahu lahum wajada rahmatum askanahumullahu akbar. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumailar wahi jami ahlil kubur ahlil maqam gunung sirin wali maqam kuryati sinar jali wa jami ahli maqam kuryati haulihim min ahlil maqam min wilayati lemasuki wali maqam wilayati majalengka wa ahli maqam wilayati baladil Indonesia min gurbiyatiha wa syaratiyatiha sumailar wahi jami ahlil kubur minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma ghafir lahum marhamhum wa'afihim wa'afwanhum. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbikul 'alamin.
Allahumma nafa'anna Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.